Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ihwan bidin rahimakumullah ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatuhu wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Takung dipayun di orang sangakeun heula puja sing puji kadat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ngalangkungan kudrat sang iradatna Allah Subhanahu wa taala urang ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala saat ieu hadir di tempat, hadir di acara. Orang diriungkeun dia ku Allah Subhanahu wa taala, orang masih dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala mang pirang-pirang kanikmatan, baik eta nikmat sehat, baik nikmat umur, terlebih pangetan nikmat iman sareng nikmat Islam anu kedah ku urang dijagi, anu kedah ku urang dipertahankeun dugi ka urang ngantunkeun aya alam dunya. Mudah-mudahan kanikmatan eta tiasa ku urang dipertahankeun. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Amin. Baiklah, sholawat sinareng salam mugia tetap tercurah terlimpah ke panutan orang sadayana, pemimpin orang sadayana, uswah sareng kudua kanggo orang sadayana, habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in untuk dugi ka orang sadayana anu senantiasa turut tumut kana jejak langkah mantena hingga yaumil kiamah. Mudah-mudahan orang sadayana wabil khusus hadir tepat sing ningeun saparus mati anjeunna. Amin Allahumma alamin. Amin. Tuhan pilih anu kasih mau dihormat, Tuhan pilih rahimakumullah. Panginten nu tadi nyambung nu tadi ku mukadimah nu pengatur acara Kang Didin panginten. Peresan dina saat ieu panginten abdi pasien amanah ku Kang Ustad Deni panginten kanggo nyukseskeun ieu acara. Poin nama hiji poin namangan hiji teu apalna naon nu penting mah acara bisa berlangsung eta sakitu pantana mah teu seueur. Berarti kuda siap sagala-galana mukadimah kada aya, nu ieu kada aya termasuk nu materi kada aya. Alhamdulillah pangetan abdi dipasihan ku Kang Ustad Deni pangetan dipasihan legalitas kau ngisi di acara pangetannya pangetan ketika aya instruksi sepertos kitunya abdi ngajalankeun pangetannya. Intina panginten naon-naon anu ku abdi didugikeun panginten nu tadi ku Kang Didin panginten nu namina serap mah pangintennya supir tembak dina penyampaian materi kirang raoseun, dina penyampaian ayat bilayana kirang marana abdi nyumpun diapunten bagian sarta acana. Tapi insyaallah pangintennya pami abdi ngutarakeun ataupun menyampaikan sesuatu insyaallah pasti aya dasar hukumna. Tarok topikum amro inilah dadel nama tahu bihima kita Allah wa sunnatan nabiyya. Pasti dasar hukumna abdi taya ya kan kana Al-Qur'an. Taya Al-Qur'an nu diperkuat ku sunnah Rasul eta penting. Sekali deui pengen abdi nyugun punten. Terus pengen mewakili Kang Ustad Deni abdi nyugun jahat boten ke kayan pidin sadayana panten dina kesempatan ieu aya kaperogian anjeunna nu tiasa dibadalkeun ku nu sanes. Kada anjeunna nu langsung terjun panten. Punten mewakili anjeunna pilih anu diantara ieu pilih ayeuna ngarepkeun ieu ti Kang Deni ngabeuna saat ieu mah untuk patos ayeuna mah panten dibadalkeun digantos ku abdi nya insyaallah pantennya intina anu saena mangga dicandak atuh anu awalna mah tong dicandak eta mah murni keleuran ti sim abdi. Tuhan pilih anu kusimari hormat, Tuhan pilih rahimakumullah panten aya pamonot berarti di Iwan Pidin orang sadayana dulu orang sadayana nyata ahina haroyan panten ayeuna anjeunna nuju teu damang
kurang bahkan kurang sadayana. Mudah-mudahan ayeuna didamangkeun deui Allah Subhanahu wa taala yang tadi disebut di panduanna. Nu kaduana panginten pamulut di Kang Pamot, Pak Ujang, Kang Riswandi nu di sami di Banjaran. Saat ieu panginten mertuana Ibu Atin nuju teh damang sami enak nuju dirawat. Kurang belakon ge melalui orang bacaan surat Fatihah sasarana, mudah-mudahan panginten pangadoa Allah Subhanahu wa taala panyawatna di cana Allah Subhanahu wa taala anjeunna sedamang tiasa didamangkeun deui ku Allah sehingga tiasa beraktivitas sakumaha biasana. Bil barakati doa wa ijabah suatu al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iwan PD dan kesingwadi ku hormat, Iwan PD rahimakumullah nyambung tadi panggilnya. Tadi nah ketua majelis atanapi Ustaz Deni ngamanahkeun acara kada berlangsung panggilnya. Nah, iya acara teh kada berlangsung karena itu salah satu program, salah satu settingan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu ku Allah diabadikeun dina surat nu tadi ku abdi diaoskeun dina surat Al Imran hiji 4 aya bahasa dina nya teh yajlu alaihim wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitab eta. Aya dinya teh anu nyampikeun, nu nyucikeun, terus nanti diaplikasikeun atau napinya diamalkeun teh. Di pembinaan teh eta tahap nu kadieu teh ieu teh settingan ti Allah sadayana, disetting ku Allah, dijalankeun ku dicontohkeun ku Nabi urang sadaya Nabi Muhammad. Aya bahasa pembinaan teh wa yu'allimuhumul kitab pembinaan. Pembinaan itu teramat penting, pembinaan itu teramat penting pisan kanggo urang sadayana karena tanpa pembinaan iman orang walau-walau bakal seperti kumaha termasuk diri abi pribadi. Tahu sepuh pengatanya pun guru di Garut penyarios iman orang sadayana teh ipis, iman orang sadayana ipis eta teh nyarios teh anu tingkat keilmuanana subhanallah nyaros jika gitu apakah termasuk anjeun caranya nya termasuk abdi pun guru seperti itu iman orang mah ipis ya anu dibinana satingkat ku orang-orang sepertos kieu pengetanya anu tingkat keilmuanana pami dibanding jeung Rasulullah malah jauh pisan ya maka rentan pisan urang mah ketika teu aya pembinaan walah si bola bukan siga kumaha keimanan urang al-imanu yajid wa yanqusu rasul munamina kadar keimanan teh aya naik aya turun teh eta bahaya ku Allah diabadikeun dina surat Al-A'raf 7:17 Allah meningakeun summa la'atiyana min baini aydihim wa min khalfihim wa man aymanihim wa man sama'ilihim wala tajidu aksrum syakirin surah Allah ngabejaan ka urang tah wa nunajilu minal qur'an ma wasyifa teh obat eta ku Allah teh bejaan melalui Al-Qur'an musuh urang nunaminan iblis dia teh geus ngaproklamirkan diri dan akan aku goda dan akan aku bujuk cek iblis tehnya hamba-hamba atau nabi jami-jami peti datangkeun ku kaula rek di depan, di belakang, di samping kanan, samping kiri tujuanana naon? Wala tajidu aksrum syakirin dan engkau cek iblis tanya akan mendapati sejami-jami anu teu bersyukur ta eta tujuanana supaya si jalmi teh aingkar ka Allah Subhanahu wa taala. Makana di dieu pembinaan teh pentingna kahiji ku harina pembinaan urang teh ilmu bakal nambahan ya, kaduana keimanan tetap stabil ya. Ku urang hadir di majelis ilmu ieu ya. Ya makanya Rabi ieu memajak sadayana ini ketika orang hadir di majelis ilmu orang sing semangat. Dina di aku Allah diabadikeun dina surat Al-Mujadilah ayat 11. Sing berlapang-lapanglah aja di hadir di majelis. Ketika anjeun lapang buka oleh bakal dibere cek Allah teh kalapangan dan nanti keluasan ilmu. Jadi intinya ketika orang semangat hadir di majelis ilmu, tah dina semangat lagi baku Allah bakal dipasingkan kebajikan.
benten pengitan hasilnya upami mah hasil buat telak gara nanti lurus sarang sarang di pate kadar urang. Ketika orang di dia sumangat ya hasilnya bakal saya, ketika orang di dia dengan saya enaknya bakal hasilnya bakal benten. Ini soal Allah ketika orang ngalaangkeun diri orang sumangat tadi di tempat ku Allah bakal dipasang rezeki paham. Malah ku Rasul di ketika orang hadir di majelis ilmu, ku Rasul dipasang empat kebajikan ketika orang hadir di majelis ilmu kahiji utlubul ilma tolabul ilmi paridotun ala kula muslimin wal muslimat nunaminan untuk emote kehukumanku wajib makana satu cek Rasul bakal menilai suatu ibadah ya, ketika orang hadir di tempatnya bakal menilai satu ibadah hiji anu kedua ku orang ngalengkahna di bumi ngalengkahkeun panangan ngalengkahkeun kaki sadayana digerakkeun organ tubuh orang sadayana hadir di majelis ilmu hadir di majelis tempat majelis ilmu ya hadir dia tempat pembinaan surah Allah eta geus termasuk karena suatu amal jihad ketika orang laengkah gitu dua nu katilu ketika orang hadir di majelis ilmu orang diuk calik di dia ngupingkeun naon didugikeun ku pemateri naon didugikeun ayat-ayat didugikeun orang ngupingkeun memahami eta amalan eta teh disapertikeun soroso sami aja zikrullah zikir ingat ka Allah tuh tiru kahiji bernilai suatu ibadah nu kaduana menjadi suatu amal jihad nu katiluna zikrullah zikir orang teh ka Allah ieu teh urang teh zikir ka Allah nu kaopat ketika orang hadir di majelis ilmu orang paham naon-naon anu didegeun ku pemateri orang paham diaplikasikeun dina kehidupan sehari-hari didugikeun ka rencana didugikeun ka tatanggi paham eta teh pek paham teu paham didugikeun pokona mah eta teh menjadi suatu amal sedekah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tuh tinggal aya opat kebajikan ku Rasul nu dieukeun pek teu ieu kumaha kitu nya mata sing sumanget. Kahiji ku Allah bakal dibukakeun tah sababna keilmuan teh. Sumber ilmu teh ku Allah bakal dipasieun tah ieu. Pemimpin di surah Ar-Ra'd ayat 13 makan kitanya innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah mengarubah keadaan suatu kaum kecuali kaum lain pasangan ngarubahna ketika orang hadir di dia semangat hasilnya bakal saya tapi ketika hadir di majelis ilmu ya pada daripada cicing di imah nyata seperti itu nyebelin ku Allah yang bener manusia kumaha eta benernya pentingna pembinaan seperti itu pentingna orang hadir di majelis ilmu teh orang mau pikirnya ke orang wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi Allah di surat Al-Ankabut sanya jihad udah ku anjeun ketika orang ngalengka di jalan Allah kita jangan anjeun diperbuat deui ku Allah dina surat Fussilat ayat 4 hiji man amila solihan palinafsi ketika orang ngelakuin kebajikan ngelakuin amal soleh eta teh kebajikan eta teh bakal anjeun bakal balik deui ka anjeun man ka amal soleh eta teh bakal balik deui ka anjeun salawat teh waman asa apa jeung apome aja ngakun hiji keburukan hiji kejahatan eta teh bakal kembali deui ke anjeun dipertegas deui ku Allah wa marabuka bidolamil abid Allah madolim ka hambana ketika orang berbuat saya kalau kasihan saya eta pentingna orang hadir di majelis ilmu teh supaya keimanan orang tetap kokoh stabil iman orang teh ipis pisan cacat bentuknya imam orang berbicara sekedik yang muhasabah anu dibinana ku Rasul wae sahabat seueur anu mengkol anu dibina ku Rasul seueur anu mengkol komo dibinana ku jami-jami satara pika abdi anu minim ilmu kamu pemi dibandingkan jika keilmuan sareng Rasulullah Allah jauh pisan kabayang mata peluang besar kanggo mengkolna teh gede pisan we. Ieu mah nu dibina ku Rasul, anu Rasul ya Allah ibadahna subhanallah sakitu sayana masih kene bisa mengkol. Dina Allah sa diterangkeun aya sahabat nu namanya si Torik mengkol eta ge. Diterangkeun aya nu namanya Salabah mengkol. Aya oge pengertiannya Ar-Rajalu sami mengkol. Eta teh naon ya eta teh sakang dibina ku Rasul. Jadi kurang berbicara pengitan di Al Asal pengitannya kurang bercerita sekedik mudah-mudahan ikut cerita ya sing suatu pengingat atau nabi penggerak kurang sepadas di natawab ilmu dan aku semangat dari
supaya lebih aku paham nah aja pembinaan teramat penting nah aja ketua majelis manggeren Ustadz ini ngamanakeun ke abi pemacaran aja pembinaan kedah talaksana diriwayatkan ya kisah nyatanya ya sanes cerita atau nabi sanes dongeng tapi kisah nyata ya kapungkur di zaman Rasulullah SAW ketika anjana masih kena jubonang di alam dunia ketika hadir di riungan sepertos kieu pangitanya nyarios anjeunna teh ngadaung sepertos kieu di antara nu hadir di acara di antara nu hadir di tempat para sahabat aya hiji atau nabi salah hiji sahabat abdi kenging saroso teh kenging ieu ti Allah kabati Allah aya salah satu sahabat anu bakal jadi ahli neraka ketika dicarioskeun sepertos kitu sahabat kabeh luas kebayang di antara orang sadayana ya nu hadir di tempat bakal aya nu jadi ahli neraka kebayang seperti itu tapi kan seperti itu sahabat luas atuh nah ahli neraka seperti itu pan orang teh ikut hadir di tempat majelis ilmu singkat cerita Nabi Muhammad ngaturkeun alam dunia kepemimpinan beralih karena ke Khalifah Rasyidin nyata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ya. Jadinya anu sahabat anu hadir di eta tempatnya anu tersisa tinggal 2 jalmi deui sadayana anu hadir di eta teh tos ngarantunkeun di ngahulasa disebutkan 2 jalmi eta teh nyata Abu Hurairah sareng Ar-Rajalu Abu Hurairah gelisah Abu Hurairah emut kan cariosan Rasulullah ieu di antara urang teh bakal aya nu ahli neraka wah bawa urang ya cek Abu Hurairah teh ya anu bakal jadi ahli neraka wah ciga anak urang ya mah ya ciga anak urang ya nu bakal cilaka teh nu bakal ieu teh digambarkeun ku Rasul si jalmi eta teh bakal si nomi kegigirahan teh dieukeun ciga buntalan atau napi gulungan kasur dihukum nanti ku Allah teh di neraka teh wah bawa urang ya anapi si Ar-Rajalu etanya kami Ar-Rajalu eta saha ya didinya tenang we gitu nya singkat cerita ketika pasca Nabi Muhammad ngantunkeun ya alam dunia didinya bermunculan nabi-nabi anu ngomong melamirkan diri nabi-nabi palsu anu paling terkenal nyata nabi palsu Musailamah teh didinya Musailamah eta anu ngagaduhan pengaruh anu paling kiat nya dina nabi palsu nu sanesna berenang kekuatanna masih minim tapi ieu mah kuat pisan ya Nabi Musailamah mah ninggal pergerakanana semakin berkembang muncul kekhawatiran makanya Khalifah Abu Bakar As-Siddiq diutus utusan anu diutus nage sanes jalmi ecek-ecek karena anu dihadapi nage seorang nabi palsu pasti nage ngagaduhan argumen ngagaduhan pengetahuan anu sae diutus na ieu nyata anu namina Ar-Rajalu eta nu diutus ke Ar-Rajalu jeung sosok Ar-Rajalu teh kahiji manehna aktif di pembinaan nu kadua ketika peperangan manehna ngilu peperangan upami dia mah upami di saat eta pangkatna teh lain ecek-ecek lain prajurit anu bisa jadi panglima eta teh Ar-Rajalu eta teh mata nu dikirim ku Rasul ku Abu Bakar As-Siddiq ka eta nabi eta nya Ar-Rajalu didongkapkeun ka Ar-Rajalu teh sok anjeun Ar-Rajalu dongkap dakwahan tah nu namina si Musailamah eta teh sangkan supaya manehna teh kembali deui sakan manehna teh teu mau melamirkan diri bahwa nu nabi khotamun nabi mah geus ditutup nya ku Nabi Muhammad dongkap ka gitu ka tempat eta Musailamah eta niatna nama bade dakwah tapi dongkap ka ditu kalah didakwahan ya tak etanya bahayana jika kitu teh ketika badai dakwah kalah didakwahan mana si Nabi palsu eta ngagaduhan kekuatan ngagaduhan power ngagaduhan ieu disebutkeun tah keunggulan-keunggulan manehanana teh nu akhirna naon si Ar-Rajalu ieu teh tergiur kebayang ahli Quran tafsir Quran ahli dina hadisna sae ngiring peperangan jeung Rasul tiasa kene kagiur ieu kudu namina Musailamah ieu anjeun hoyong naon cek Nabi Musailamah urang ngagaduhan kekuatan tuh tinggal di pasukan
anjeun hayang jabatan hayang panglima jenderal di pasihan, anjeun hayang istri jika kumaha tuh aya di pasihan disodakeun dina bab urusan dunia, akhirna nu namina arojal ieu teh kagiur tah ieu si arojal ieu teh. Makana pemilih mah dina kias dina yeuna dina coynya seujami anu lulus ku ujian kamiskinan tapi ku kabeungaran dan ku kayaan keseueur teu lulus ieu teh. Arojal oge nya satingkat sapertos kitu nu jalmi nu aktif ngiring peperangan tapi akhirna naon tergiur masuk we kana golongan eta, kabayang masuk kana golongan nabi palsu eta. Dampakna naon? Arrojalu ya teh terkenal ketika masih bersama sama Rasulullah, anjeunna teh sae nu ibadahna. Pasti nage seueur lah ieu pengikutna gitu. Efek negatifna naon? Pasukan Musailamah ketika hadir nu namina Arrojalu gabung kanu pasukan anjeunna, gabung sareng Nabi eta, Nabi palsu eta, pasukan Musailamah kekuatan Musailamah ambil besar deui ta eta bahayana teh. Kusabab naon? Eta ngagaduhan pemahaman. Bahaya nu ngagaduhan ilmu tapi ilmu teh mengkol eta bahaya teh. Ketika ilmu eta salah digunakeun seueur pengikutan anu ngaliring kusabab manya euy satika arrojalu anu ngiring peperangan salah manya mah mungkin euy arrojalu we bisa ngilu bisa asup ka ditu urang ngilu we ka ditu ta eta bahayana teh. Jalmi anu ngagaduhan ilmu bahayana teh kusabab naon ketika manehna sesat bisa nyesatkeun batur ta eta bahayana teh. Pasukan Musa mah langkung ageung deui ya kakuping we ka pihak kaum muslimin yang dipimpin ku Khalifah Abu Bakar As-Siddiq bahwa nu namina sahabatna nu namina Arrojalu nyata jadi gabung ka ditu jadi memeot nguping kabar eta Abu Hurairah sujud syukur alhamdulillah geuningan lain kaula anu dicaritakeun Rasulullah kapungkur teh geuningan lain kaula geuningan si anu tah si Arrojalu eta geuningan anu bakal ke bade lebetkeun kana Allah teh geuningan Arrojalu lain kaula sujud syukurna Abu Hurairah. Tapi tadi dinya ketika kekuatan eta kekuatan kaum Nabi palsu eta langkung kiat kaum muslimin oge langkung kiat sebab naon didinya aya nasru aya pitulung ti Allah. Akhirnya ketika membahayakan pangitannya akhirnya pangitan lakukan diplomasi akhirnya diperang ku Abu Bakar As-Siddiq khawatir pangitan kejadian seperti sekir kaulang dia akhirnya langsung diperangan akhirnya termasuk si Arrojalu eta ketika diperangan etanya tentu dia mau dipaehan kalau tadinya katanya. Jadi pentingnya nuna pembinaan sehingga gitu kurang ambil ibrohna naon santikat Arrojal anu ngiring peperangan kebayang anu ngiring peperangan itu teh perang fisik kain perang argumennya perang fisik masih kena mengko dibina ku Rasul saha Rasul itu Nabi Muhammad teh saha tuh masih kena mengko kebayang komo dibina ku tentang nu ilmuna jauh yang Nabi Muhammad makanya pentingnya pembinaan tadi dinya al imani yajidu yang kusuya ulah nepi kade namina sejarah bisa terulang ya. Sejarah mah bisa terulang bisa jadi ya dihadir di tempatnya akhirnya jika kia pas waktu iya mah bisa jadi karena godaan setan ieu mah namina godaan setan apa namina tarpaan angin kalau dibaregeun takang maka semakin tinggi tangkal kan angin teh semakin menggebu-gebu semakin kuat ya kita terjadi kasih Arrojalu ieu. Wah iya mah cigana lamun dibere pangkat jabatan cigana kagak udah dibere ku eta alhamdulillah kan ieu nu ieu kan kakoda teh si eta teh si Arrojalu teh jadi ieu ngabere nuasana aya dina kaum pasukan kaum muslimin kalau jadi nu jami-jami anu munafik kan ciga kitu tadina ka ditu bade ngalakon diplomasi bade ngadakohan si Musailamah supaya balik deui karena jalan Allah ngikuti kepemimpinan Abu Bakar As-Siddiq menanggalkan melepaskan nabi palsu eta nu akhirna naon Nabi palsu eta tambah kuat, sebab Arrojaluna ya keliur kan urusan dunia, bahayana urusan dunia teh sia kitu teh. Makana dia alhamdulillah pengen udah hadir di tempat urusan dunia biasa disiksikeun heula hadir di tempat. Nya urang sing semangat. Ya. Ketika orang hadir di tempat thalabul ilmi, namina rezeki pangku Allah kan pasti. Akhirnya kembali ke cerita
ketika si Nabi palsu eta dibunuh, termasuk ada yang dibunuh, eta pengen udah harewang katanya. Nah, ketika mukadimah habis sepikeun sing ditampi iman Islam. Kan eta urang mah mudah-mudahan ketika orang ngantukeun alhamdulillah teh aya dina kayaan iman Islam eta nu ieu kan. Kusabab bencana anu paling ageng, bencana anu paling dahsyat, sanes tsunami, sanes eta nyata ketika orang ngantukeun alhamdulillah ternyata iman Islam kapaya. Surah Allah dina diabadikan dina surat Al-Imran 85 sing saja ama ketika maut, ketika beramal di alam dunia, dina keluar dina lingkaran dan ruang lingkup Islam segala amalan nanawan leungit daerah kita termasuk kasih arojal eta. Jadi lah manehna poan di sana teh maot dina kayaan usul khotimah lain husnul khotimah tak eta bahaya nanti ketika orang hadir di pembinaan tak eta di harewan tentu kamu saat ini teh eta meskipun pangitanya dina nyampaikan anu nampai materi di saat itu abdi nu didugikeun tapi mudah-mudahan we pangitnya aya pangitnya sekali-sekalikan pemahaman anu teh secara aya panggil tadi dina ketika sejarah dina arojalu eta tiasa kurang dicana pentingna pembinaan bisa jadi kan ketika Rasul ngatukeun alam dunia pemimpinan di ieu buah-buah ka asidik bisa jadi arojalu eta bisa ditaati bisa jadi malas-malasan kan menyebabkan manehna jika kitu teh kagieu ku urusan dunia teh kan jika kitu. Contoh nu kadua salaba ketika manehna di pasien kamiskinan mah lulus taat ka Rasul salat berjamaah tara tinggaleuh tapi ketika manehna dipasihan ku Rasul pasihan amanah nu lainna doa mungkin banyak kekayaan amin nabi kan akhirnya mengkol salat berjamaah jarah mimiti mah taat kadi-kadikeun tara kadi-kadikeun kan Jumatan ngumpul datang teh kadi-kadikeunana salat teh tahunan itu jeung itu ada ukur kadikeunana tahan teu bisa pasihan we ieu instruksi petugas terus nyanak infak teu masihan tuh eta teh satika salamat dibina ku Rasul ciga kitu keneh kabayangnya anu dibinana ku satika Rasul anu tingkat keilmuan ciga kitu bakal ciga kitu makana bener ketika disandingkeun ku ayat Al-Araf 7:17 bener dan akan aku engkau dapati tinggal iblis teh kan kitu mempromekan ka Allah teh tinggal ke bakal hasil jami anu bakal teu bersyukur teh termasuk syahrul jauh ketika dipasihan ilmu pengetahuan tapi ilmu pengetahuan itu jadi anggo sesuai anu masih hanana cek Allah teh ngomongin aja ngadaduan ilmu teh sok ieu tegakkeun agama Allah tapi itu terjadi kalau musuhan jadi jami anu teu bersyukur eta jami anu kufur kuningan pangitanya lawan dina syukur ai syukur teh narimakeun ketika Allah masihan ngarugakeun fasilitas digunakan sesuai anu dipikahanak anu dipikahoy ku Allah eta syukur upami kufur upami secara bahasa kufur asal katana dina al kufru aya al kufru teh artina teh nutupan ngareundepan ngahalangan sesuatu anu kuduna muncul ka permukaan jadi teu katinggal eta al kufru menurut istilah kata tapi upami dikaji dina istilah syariat Islam nunamina kufur teh nyata nutupan ngahalang-halang mengingkari sesuatu anu hak jadi kebenaran teh jadi we katong katilihan we cek Allah al hakum min rabbika fala takunanna minal mumtarin kebenaran teh munculna di Allah jadi we ujame kufur teh pagawean upami jalmana anu ngagawean kakufuran disebut kafir eta kufur teh pagawean tapi jalma anu nyebutkeun anu ngalakukeun kakufuran nyata kafir kan upami dina bahasa Arab anu ngaranna tani teh bahasana teh kufar upami dina ieu mah nya dina sokang elot mah nya ketika urang nanam jagung atau napi biji-bijian ketika ditubuhkeun kitu dilebetkeun atau napi binina tutupan tah eta teh kufar tah asal katana teh di dinya bahasa Arab al-kufar teh tadi dinya disandingkeun jeung kufur. Yang kufur teh nya pagawean. Ketika pagawean eta ngahalang-halang nutupan kana jalan-jalan anu hak diganti kana jalan batil. Al-Qur'an geus relevan untuk ayeuna kan eta teh seneng ieu. Sumber kebenaran teh Al-Qur'an, tapi ku jalma-jalma ayeuna kasih gak kitu.
Kubur nu jalmi-jalmi anu ngalakukeun kakuburan di sebelah teh kafir. Upami dikaji, upami dibahas, upami di ulama, kafir teh sejenisna, kafir teh sejenisna. Aya opat upami berdasarkan diklasifikasi berdasarkan tingkatan nu namina kafir teh aya opat jenis, aya opat kategori. Nu kahiji pangitanya aya nu disebutna kafir mutlak. Nah, berdasarkan tingkatan hiji nu namina kafir teh aya nu namina kafir mutlak. Nah, ari kafir mutlak apakah aya benar gitu? Aya makhluknya aya. Ai kafir mutlak mah lahirna nolak kebenaran Allah, kebenaran Rasulullah, kebenaran Al-Qur'an. Batinna ge nolak. Apakah aya contoh jelema seperti kieu kana pe makhlukna? Aya. Zaman kapungkur mah nyaeta nu namina Firaun. Malah si Firaun kan mempelaminkan diri. Qala ana rabbuka aya kaula teh pangeran. Kan kitu. Tidak mengakui ya kan keesaan Allah ke Allah teh teu mengakui nu nabi kafir mutlak si Firaun mah. Ieu kafir mutlak berdasarkan tingkatan nu paling parah ya hiji. Kafir mutlak upami berdasarkan tingkatanana aya disebutkeun kafir mutlak saha jamina eta. Upami zaman ayeuna aya teh aya zaman ayeuna ge. Aya pengen ayeuna nya nu tidak jami-jami sosok-sosok jami anu teu ngaku kana agama kan aya. Komunis kan seperti kita ya. Sebutna kategorina diklasifikasi anu ieu. Di Firaun kan siga kitu menyombongkan dia kaula ya Allah teh kaula ya Tuhan teh. Eueuh Allah kan kitu. Kuduna la ilaha illallah ya Tuhan sabar tapi ieu manehna mempelamikan diri. Berarti geus teu lahirna nolak batinna teu nolak. Aya kafir mutlak gitu. Nu kadua aya nu sebutna kafir nu namina kafir jumud. Kafir jumud. Ai kafir jumud mah batinna menerima. Cuma dina lahiriana nolak. Apakah aya ge makhlukna? Ya musuh urang sadayana ya masukkan ke kategori nu kadua mah. Nyata contoh nama nyata iblis lana ku Allah kan dia kan diparentahkeun abadi ke dina surat dina Al-Qur'an dina surat Al-Baqarah 24 kan Allah mengingatkeun wa qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu ila iblis. Ketika Allah merintahkan ke malaikat yang iblis sujud anjeun ka Nabi Adam sadayana malaikat teh sujud iwal hiji nu ieu nyata petarosanana apakah si iblis teh yakin ka Allah? Yakin. Iman teh ka Allah iman iblis teh batinna mah ketika dia yakin. Naon ngabuktikeunana bahwa iblis iman ka Allah? Allah diingatkeun deui. Ieu teh percakapan qala andiri ila yaumil asul upami anjeun geus ngusir ka kaula cek iblis teh sok atuh bere umur panjang kaula dugi ka hari pembalasan. Ieu teh di 14 ku Allah diwala qala innaka minal mundorin insyaallah sanyana anjeun nu di pasar penangguhan waktu tadi. Manehna ngayakini kekuatan Allah maha kuasa Allah tinggal Al-Araf 7:14 yang 7:15 kan juga gitu. Allah teh si iblis teh yakin bahwa Allah ngagaduhan kekuatan. Allah teh ngagaduhan power seperti itu. Makanya manehna menta. Qala innaka minal mundori ila yaumil ba'tsun gitu kan bahasa Allah teh dina Al-Qur'an. Kusabab anjeun geus musir kaula, sok bere penangguhan waktu kaula. Allah dijawab qala innaka minal mundori sanya aja di pasien penangguhan waktu. Dipanjangkeun umur anjeun dugi ka hari pembalasan juga gitu. Tujuanana naon? Iya, tadi ku abdi itu. Supaya urang rek ngagoda, rek ngayangan batur jangkep di neraka dan tinggal cewek iblis teh kan. Wala tajidu aksarum syakirin dan engkau akan mendapati
kebanyakan jami-jami anu teu bersyukur ka Allah teh. Apil jumud hatenana manarima yakin. Cuman lahiriana mah embung, di piwara sujud teh embung we. Ayo manukna dicontohkeunana. Eta iblis teh maksudna kan kategori kafir jumud. Berdasarkan tingkatan aya nu katilu. Nabina kafir inat. Itu berdasarkan klasifikasi napi tingkatan aya nu namina kafir inat. Ari kafir inat mah lahir nampi, batin nampi, cuman hiji kelemahan teh alim meratekeun eta. Apakah aya di dieu nu ieu apakah aya contona anu masukkan ke kategori kafir ieu upami kapungna punten bila abdi lepat tapi upami dia dikaji dina mufasir tanapi tafsir seueur anu mengarah kana amanah Nabi Muhammad nyata Abdul Muthalib. Apakah anjeunna teu yakin ka Allah? Yakin Abu Thalib. Apakah anjeunna yakin ka kebenaran Nabi Muhammad? Yakin. Apakah anjeunna yakin bahwa Nabi Muhammad tahu tamu Nabi? Yakin. Kusababna Abu Thalib ieu kahiji diamanahkeun ku bapana nyata Abdul Muthalib ieu kade jaga Muhammad ieu. Lamun misalkan anjeunna teu yakin, mangiringan atuh ngamin Abu Thalib ngabela Nabi Muhammad, mangiringan. Peperangan ngilu ketika aya nu ngahina, ketika aya nu bade ngabunuh Nabi Muhammad. Abu Thalib kan pasang badan heula. Sok kemarin dari aya ngalekahan heula aya mayat kaula kan kitu Abu Thalib. Saya kafir masuk ka kafir iman. Lahir batina menerima heula eta teh. Naon menyebabkeunana? Lah yakin manehna kanu syahadat teh. Tiada Tuhan sallallahu dan Nabi Muhammad eta yakin bahwa syahadat teh kudu dikieukeun, kudu kieukeun. Dicontohkeun ku Rasul syahadat teh geuningan aya 3 syaratna. Pastikan BKB wakil milisan wa amal bil akan nyaho orang apa tanggung praktek ada pilih di antara dia ketika nggak ada pemahaman yakin kalau udah produk tapi mau ngerak itu habis masuk ke rumah iya eta menyebabkan kecelakaan Abu Thalib cada teh so ya teh dicoroso teh umir Tuhan akotilan nasihat ya sadua lagi mana Muhammad Rasulullah saasan jaka sangan puasa sok sahadat lah kumaha tata carana syahadat iman ka Allah iman ka Rasul aya tasdikon bikon yakinkeun heula ku hate wa ikrarun bi lisan aya pengucapan nu kate wa amil lakukeun jeung tata cara makrifat tasdik itu kan iya kan ini menyebabkeun Abu Thalib masukkan kategori kafir iman dia hiji ketika dipahamkan tentang 2 kalimat syahadat supaya yakin anjeunna bahwa Allah anu wajib diibadahan bahwa kaulah cek Nabi Muhammad teh Nabi Allah utusan Allah tapi kan aja alim praktek alim tanu anu tilu eta dicontoh terus alim aja nanyakeun nu kahiji nu kadua na ngalakukeun nu kadua aya dina pengucapan teh eta nu ieu teh Abu Thalib nu gagal teh akhirnya kan masuk ke kategori cilaka sih gitu teh hiji dilakukan Nabi ke Nabi Muhammad ketika Abu Thalib pada ngandungkan alami kan yok aman pamanku ucapkan asyhadu alla ilaha illallah Muhammad rasulullah gitu sebenarnya kalau bisa biasa mempertanggungjawabkan gitu tapi kan wahina endingna halim apakah anjeunna teu paham kana bakal masalah paham yakin bahwa syahadatnya kudu kieu syahadatnya kudu diyakini ku hati bahwa syahadatnya kudu diikrarkeun bahwa syahadatnya kada dilakukeun tata carana aya tata cara kada ngagaduhan sakit atau kumaha yakin Abu Thalib tapi ku sabab pengaruh agama kapungkuran anu moyangna kan akhirna eta nu nyebabkeun eueuh ikatan jeung namina agama Allah nu namina Islam masuk ke kategori Al-Imran 85 meskipun ajeuna ngilu peperangan yang Rasul meskipun ajeuna kabeh Rasulullah ketika dina wadah namina dicoba agama dicara ku Rasul naon akhirnya masuk ke kategori eta dia berdasarkan tingkatan aya oge nu kaopat namanya soalnya ilmu kafir mah nya cuma berdasarkan tingkatan aya nu namina kafir nifaq
kafir nifak yang punya mah jam-jam yang munafik melakukan nanti kafir nifak termasuknya bapak munafik Abu Hur ini Abdullah bin Ubay ini eta kan iya mah lahir batin mah tengah jalan ke tapi dina praktek jalan ke ini mah jadi silah batinnya nama nggak semua tapi ketika aya parentah di jalan ke saya nu baheun nu munafik mah bermuka dua ngilu asup kariungan ngilu asup ka dieu tapi asup kariungan ieu teh manehna mah ngancurkeun ta eta yang munafik mah bakana ku Allah diabadikeun dina surat An-Nisa hijau 45 Innal munafiquna fi darki asfali minan nar kerakna neraka jeung munafik mah ku sabab naon ngabahayakeun ya upami di kapukumanya dina sejarah mah dina ngancurkeun peradaban Islam anu namina si Senok teh nya ngancurkeun orang Belanda eta asup ka namina teh peradaban Islam masuk ka Mekah tapi tujuanna teh eta ngilu we kadinya ngalieu belajar naon ngilu we ciga orang ciga tapi manehna kaduan maksud tertentu dongkap we ka dieu untungnya naon nu kuduna ajaran Islam tadi kieukeun kada kieu nu ujungna naon ditutupan ya halangan juga gitu akhirnya mah pemahaman jadi kali we kacau teh tah siga gitu ieu bahaya teh zaman munafik mah termasuk tadi menurutnya si eta si Ar-Rajalu masuk ke Islam bisa aja eta pertama eta mah saya eta mah saya ai jamin nu kepini pakai ini jangan munafik bermuka dua ieu dia hareupeun ciga nu pada tukang mah nyata nyelakakeun eta bahaya mah berdasarkan tingkatan apakah ia bisa terjadi ke orang bisa jadi ya teh yang mau aya nu terang manahna masing-masing bisa jadi ya kapil teh tumi bakal orang tapi mudah-mudahan kami berhususan mudah ada di mata ayat pastinya kurang mah ini satu misi sadayana kan ya ya berdasarkan tingkatan kahiji contoh namanya eta Firaun teh Raja Namrud kaduana kafir jumud ya makhlukna nya disebutkeun ieu iblis teh aba wastakbaru minal wakana minal kafirin sama anjeun termasuk kana golongan kafir kalau dia itu langsung diponis kan ketika taat tunduk ka parentah Allah diponis langsung kusabab anjeun geus teu turut wakana minal kafirin coba Allah asup kana jagolan kafir jumud bukan kafir inat akhir batin narima tapi praktek mau tamu kapit ini pak mah praktek daek tapi lahir batin nolak orang mah kieu teh da ngalakuan jika kieu teh da enggak tujuan maksud tertentu upami contoh satu kabogo mah si eta teh jumahan kan pas jumatan ngan ieu kahirudan ka batu jumatan teh asa teu bosan-bosan hayang lecan kan eta teh masukan ka kategori ieu sepuh mah urang hadir jumatan tuh jumatan teh urang teh kalak ngagogoreng kalau ngayeuan ka batok teh mere pemahaman anu salah urang jumatan we tiap minggu nah atuh bosan gitu nah eta teh kade bisikan ka golongan ieu eta kumieu mah jamu munafik siga gitu teh praktekeun mah jalan ngaran algukeun cuma dina praktek teh ngagaduan visi misi manehna teu taat teh dina kadinya matak dieu mah jang ieu mah ku Allah dia ieu dina surat An-Nisa 45 hukuman itu kan parah pisan tidak di asfaki minana kerakna neraka kabaya yang anu luhur wae panas komo ieu kerakna anakna pisan we panas eta mun saya namina kafir berdasarkan opat ya jelas pengertiannya namina kafir teh jika kitu anu ngarunupan anu nutupan sesuatu anu benar jadi ramang-ramang sesuatu kuduna muncul kamu bukan jadi katindihan ta eta sesuatu anu ngahalangan dina jalan Allah eta sebutkan kategori jaminannya tapi pagawean mah kufur eta berdasarkan eta mah nya anu diekeun abi Islam peuleuh ngagara pemahaman teh dipun guru aya kafir berdasarkan tingkatanna aya kafir nu namina kafir mutlak kafir jumud kafir inad kafir nifaq
eta mudah-mudahan pengantinnya dina ieu kesempatan nunggu babi dirugikeun aya guna sareng manfaatna nu tadi pangitan ambil ibrahna dina pelajaran nu tadinya anu tadi nu dina sejarah eta teh kisah nyata anjeunna si Ar-Rajalu eta teh awal nama saya tapi endingna awo di Ar-Rajalu eta teh ngiring peperangan jeung Rasul dibina ku Rasul masih kene bisa mengko komo satika dan orang ciga kieu anu dibina lagi hewan aja boleh dibandingkan Rasul mah jauh bisa kita mudah-mudahan ku kulasah nu tadi tiasa ngagiatkeun ka urang sadayana urang tiasa sumanget deui hadir di majelis ilmu intina ban amila solihan palinasi ketika orang ngelakukan kebajikan lain jang batur tapi jang urang sorangan akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka Pak Musarohan Mas Erina mudah-mudahan sing ngajantankeun pangitan peniat keimanan urang sadayana dan mudah-mudahan Allah ngarungsurkeun rezeki paham dan mudah-mudahan Allah ngasihan kagiatan ka urang sadayana kanggo tiasa ngalaksanakeun naon-naon anu diparentohkeun ku Allah. Nu katanggap pangitan game dina pemateri bangsa dina surat Al-Baqarah pangitan hiji 5 hiji kalau mau dingageun pangitan kalau parantos ngutus pangitan seorang rasul seorang rasul yang menyampaikan kebenaran pangitan dari kalangan urang pangitan karangan urang istilahna upami kebenaran mah moal putus dugikeun ka ieu alam dunya dihancurkeun ku Allah pangitan anu membacakan ayat-ayat Allah dibacakeun pangitan ayat-ayat Allah teh terus disucikeun pangitan disucikeun ku eta dua kalimat syahadat teh katilu pangitan diajarkeun kitab nanti Al-Quran dan ka urang sadayana sareng hikmah pangitan sunnah pangitannya sunnah benten sareng hadis pangitan ai sunnah mah pangitan pola anu parantos dicontohkeun ku Rasul pangitan dikawit Rasul diangkat janten Nabi pangitan eta pola sunnah pangitan naon-naon anu dilakukeun ku Rasul eta pola sunnah sareng diajarkeun pangitan ka urang sadayana teh naon-naon anu teu acan dipikatarang ku urang eta pangitan tilu pola anu parantos pangitan di uningakeun ku Allah pangitan dinu surat 2 Al-Baqarah hiji 5 hiji ayat hiji 5 hiji maka pangitan dikaji deui pangitan di bumi sawang-sawangan urang tapakuran pangitan terus pangitan urang lebih paham deui salajengna pangitan tadi diuningakeun pangitan